Ya eta saha sih? Itu wow. Ah, udah amat ah. Puyeng si RT. Ih, mau iya ke mana yuk? Ih, cenah pan sina ieu cenah sina non bisnis ieu teh ya nyabutan tiang listrik. Aduh, aing sia pasti salah aing mah pasti ngomong ke cembag. Mau iya iya ah. Ya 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 ya. Yo, aing mah bawa ka ditu nya. Bawa ka ditu nya. Ka ditu we bawa aing mah. Bawa ka ditu. Terjadi. Eh, lain merasa terjadi ieu. Geus pokona bawa we nya. Rencana ieu arek jin bisnis tiang listrik mah jek suluh. Aduh, aing mah iding aing mah. Ding, ya ding. Itu engke tanyakeun we ka Pak RW di ditu nya. Teu masalah tiang bandera teh geus kitu nya. Liurkeun aing mau awi yo. Aing ampun si Iding. Pasti salah si Iding mah. Ah. Dasar. Goblok si Iding mah. Pasti salah ngomong ke cembag ya. Ya cembag nya. Wah. Oh iya, cembag lah. Marahna sih nya cembag teh. Aduh apa? Aing mah. Yo, lah. Yo. Sanu gogoroan nya di luar. Aduh. Geuning Pak RT. Ya, loh. Non Pak RT. Oh, Pak RT, tadi tak ya ka dieu cenah. Tadi ngomong ka dieu. Bang. Daek henteu cenah aya bisnis. Di Pak RT nyabutan tiang. Eta goblok yang nyabutan tiang. Bener henteu eta si Iding teh. Jiga naon haliwar. Oh, pasti cek orang tadi gitu sih. Ai cek orang teh. Ding. Yo. Bejakeun ka Cembag eta listrik bayar nu ece nyolok bae. Oh, listrik ada yang ngomong. Bang, aya bisnis di si RT cenah cenah nyabutan yang listrik. Coba teh dasar goblok si RT mah berang titah teh. Aduh. Pasti salah cek orang itu. Ah. Kemana jelema mana ayeuna? Teh. Aduh itu teh mah tuh. Tadi mah mawa awi diheunan. Arek naon tah? Arek bisnis cenah ngiluan bisnis cenah nyabutan tiang listrik cenah. Buset. Aya wae si Iding gobloknya. Ya kaluar ah. Aduh. Itu kali yo, Cek. Aduh, Pak RT. Awak teh nyeri ieu. Kunaon, Cek? Cangkeng, kuping heueuh. Oh. Ieu boga hayang kali yo pakulian Pak RT. Heeh. Jeung berobat ge eueuh. Oh. Aduh. Heeh. Ayeuna budak si endang ge jajan wae. Heeh. Eta naon anu dirasana kitu, Cek? Cangkeng jeung pingping. Oh. Oh, nya. Oh, encan ka dokter meureunnan. Encan ka mantri ge encan. Waduh, Pak RT. Oh, nya. Heeh, hampura Pak RT, lain teu hayang mayar. Tuh, kondisi euceunna kos kieu ayeuna. Ka si eta ge si rantang. Teu mayar geus 2 poe. Heeh, euceun teh baringung. Si Imas eueuh ka dieu, eueuh nempo-nempo acan. Arek kalio barang kuli ge boboro, arek barang kuli leumpang jauh ge mani nyeri, ih panyakit cangkeng. Heeh nya Cek, ai penyakit geus nempel masuk bangga Cek. Eta teh sigana mah langsung katuur ge eta teh sok rada teu ngeunaheun euy. Heuh teh mah Pak RT rek ka dieuna mah bantuan mayar listrik kamari teh geus mayar listrik teh 50.000 bari jeung nganjuk oge sawarehna. Ningali situasi ece kos kieu mah. Nya kumaha tuh dah. Nya pokona mah ayeuna mah Cagerkeun we heula Ceu lah. Aduh, penyakit Ceu. Ceu. Kumaha Pak RT? Urang rek ngeureuyeuh we atuh ah. Oh, ngeureuyeuh we. Oh, rek ka sawah, rek keun ngarit ongko da can boga jukut. Oh, hampura nya Pak RT. Aduh, can bisa mere belum bayar listrik. Kajen Ceu dan ningali ucu kos kitu kumaha tuh dah. Mending mah cagerkeun heula-heula we. Eta meureun borobat teh eueuh duit meureunnan. Oh. Waduh, kurang teu boga deui Ceu lah sarua. Si Imas ge oh hadir budak teh. Geus lila nya Ceu nya. Heeh. Oh. Waktu Ceu nya. Heeh. Urang rek kalio kalio ka sawah. Heeh. Pak RT kadanya. Heeh. Ceu. Ayo. Tumben imah meni usah saha imahna Pak RT teh. Arek ka mana Kang mawa gantar? Aing pararusing, si RT aing lu bisnis kuat ulah. Teu nyambung. Ternyata saha sih. Itu wow. Ah, udah amat ah. Puyeng si RT. Oh, ari tadi saha nya? Arak ningali. Mak sindangnya aya weuh. Sindangna ulin an can uih. Mak kunaon? Mah teu cager ieu nyerian. Oh. Duh. Urutan an maan. Oh, Mak. Ieu deui an. Nyeri ieu emak. Nya si Endang teh ka mana meureunnan ulinna? Emang teu amrek jeung an? Teu, Mak. Oh, henteu. Nya geus atuh arek naik heula ka dieu. Heeh, kade. Heeh, Mak. Aduh. Deunaheun an deuh. Heeh, Mak. Hah? Ari eta si Ece kunaon? Dipencetan kitu. Assalamualaikum. Cek. Salam. Eta kunaon dipencetan kitu? Nyeri mah si aing. Ieu saha ieu? An. Oh, An. Nyari di kunaon? Nyeri cangkeng. Keur iraha karasana? Keur kamarina. Rek kali oge teu jadi. Aya-aya wae. Jaba Imas tara ka dieu. Oh, karek ka dieu maneh, Mas? Heueuh, karek boga ongkos, Ece. Ih. Minum obat can, Mak, atau ka dokter? Encan, ah. Can minum obat. Ka dokter ge encan, Mak. Eta si Endang emak gering kalah ulin wae. Enggeus nya, Mak. Iya aya Bi Imas, enggeus nya. Mak, Bi. Nya. Heula rek ulin heula. Nya, kade. Kade amang nya. Coba. Kade, pindah ka dieu ah. Aduh, geser ya. Aduh. Mas di itu jam baraha, Mas? Tadi jam baraha nya. Ada berangan lah, Bi, Cek. Oh, berang. Ya tadi kayak si Endang, si Al ka dieu mencetan. Budak teh meuni bager nya. Heeh. Pojok kasep teh bager. Budak teh. Ari si Endang ka mana sih? Can balik poe. Nyaho main langlayangan wae da jeung baturna. Tok magrib kadang-kadang balikna. Nya tong diantepkeun wae atuh Ceu ari magrib mah. Heeh, Ceu arek nyusul ieu nyeri lempang ge teu bisa jauh, Mas. Tonton terus Badung Channel. Jangan lupa subscribe di bawah. Yeay!